Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ijinan abdi ngenalkeun diri. Tepangkeun, nami abdi Rina Nur Kusumawati ti PGMIB IAILM Suryalaya, Fakultas Tadwiyah semester 2. Di dieu abi bade macakeun sajak anu judulna Lagu Hirup karya Edi D. Iskandar 1892. Lagu Hirup karya Edi D. Iskandar 1892. Unggal poe, unggal lengkah, netean tanggal dina kalender, angger aya nu diarep-arep. Ari umur melesat henteu kajeun dina beja, dina carita, teu weleh aya nu miheulaan warna-warni kajadian. Teu kapireng da puguh katalimbeng usia. Dina sakecelak cimata aya kasedih nu teu kedal dina kongkolat kahirupan. Aya nu miang teu mulang deui. Rupina sakitu nu kapihatur, hapunten dina sagala kalepatan sareng kakiranganana. Tong hilap like, komen, subscribe, sareng hurungkeun loncengna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.